Carita nyambung. Ayen Udin. Postingan K2-38 jadwal update sakadaek admin. Kabeh dokter anu tugas di dinya memang didatangkeun ti sababaraha rumah sakit tumor di Indonesia. Tugasna lain ngarawat tapi pikeun mantau jeung nyatet satiap pamakean ubar ka satiap pasien sarta perkembanganna. Kamajuan pasien ti poe ka poe bakal terus diperhatikeun. Ningali James keur mideokeun tina kaca. Saurang dokter nyamperkeun terus muka pantok. Anjeun bapana Jimmy? James unggeut bari mareuman ponselna. Bener dok, kumaha anak kuring? Dokter nitah James asup terus ngajelaskeun. Kondisi anak anjeun teu hade. Kabeh aspek fisikna nembongkeun kan karena geus asup stadium akhir. Tapi kasempetan hirupna masih aya. Kuring geus nyokot sampel getihna sarta geus dikirim ka laboratorium sangkan dipariksa indeks kankerna secara komprehensif saterusna bakal dilakukeun CT scan sangkan nyaho penyebaran sel kankerna. James nanya hariwang. Jadi iraha anak kuring mimiti dibere ubar kanker anu keur diuji cobakeun di dieu. Keur James ubar kanker mangrupakeun hiji-hijina ubar anu bisa nyalametkeun nyawa Jimmy. Jadi dianggapna tindakan sejen moal aya gunana saacan Jimmy dibere ubar. Nyokot sampel getih jeung ngalakukeun CT scan ukur pamariksaan biasa anu teu mere efek terapeutik nanaon. Dokter bisa ngamaklum kana kahariwang James. Jadi dokter nyarita deui, anjeun ulah hariwang. Kunaon pangna kuring kudu mariksa heula sampel getih jeung ngalakukeun CT scan. Lantaran kuring kudu nyaho heula data medisna sacara jelas saacan ubar dibikeun. Tujuanna keur pambanding. Kumaha kondisina saacan nginum ubar jeung kumaha saenggeusna. Ayeuna kuring rek mawa Jimmy ka bagian radiologi. Saterusna Jimmy bakal dibere 2 ubar sakaligus. 2 ubar? James kolohok. Enyak dokter unggeut. Lantaran kondisina kritis. Jadi kudu dilakukeun konsolidasi gancang salila 5 poe di awal. Salila 5 poe eta Jimmy bakal terus-terusan dibere 2 ubar sakaligus dina sapoena sangkan bisa ngaliwatan heula masa kritis. Saenggeus asup ka masa stabil ubar bakal dibikeun sasual kabutuhan nepi ka Jimmy bener-bener cager sarta bisa kaluar ti dieu. James ngarenghak ngemplong. Dibere 10 ubar dina 5 poe jelas Jimmy bakal gancang cagerna. Teu siga samemehna di Amerika. Sanajan ubar anu digunakeun sarua tapi ukur dibikeun ala kadarna lantaran memang stok ubarna teu loba jeung para dokterna oge teu ngarti kana takaran dosisna. Sanajan Jimmy sarua dijieun sabage objek panalitian. Tapi perlakuan di RK Pharmaceutical jelas leuwih hade jeung leuwih manusiawi. Jadi James unggeut, nuhun dok. Kuring paham sakaligus ngarasa regreg. Dokter seuri? Teu masalah. Memang kitu anu kudu dilakukeun ku kuring. Saterusna dokter ngarerek kana arlogina. Geus waktuna Jimmy dibawa ka radiologi. Anjeun bisa milu? James unggeut. Saterusna babarengan jeung dokter nyorong ranjang Jimmy kaluar mapai koridor nuju ka bagian radiologi. Saenggeus tepi patugas radiologi nyuntikeun kontras ka Jimmy anu masih sare. Akhirna Jimmy dibawa ka rohangan CT. Sedengkeun James dititah nungguan di luar. Lantaran CT keur mindai kabeh bagean awak jadi prosesna memang lila. Jelas James anu keur nungguan di luar ngarasa tagiwur. Anu jadi kahariwangna lain hasil CT. Tapi iraha Jimmy dibere ubar. Sabab pamikirna saupama ubar teu buburu dibikeun. Kondisi Jimmy tangtu bakal beuki ripuh. Ngan Ilyas datang nyamperkeun. James buburu nangtung terus manggut. Pak Ilyas. Nuhun Jimmy langsung dibere tindakan. Ilyas seuri bari ngajak James diuk deui. Sakali deui anjeun ulah nganuhunkeun ka kuring. Jimmy aya di dieu lain kuring anu mere kasempetan. Lantaran miturut kriteria Jimmy teu boga hak pikeun dirawat di dieu. Anjeun nyaho kana aturan sarta algoritma panarimaanapan. James unggeut. Kuring ngarti. Jadi saha anu geus mere kasempetan ka Jimmy? Ilyas seuri deui. Jelema anu bisa mere celah kana aturan jelas anu geus ngajieun aturanna. James karung. Anjeun pan CEO di dieu. Kuduna anjeun anu ngajieun aturannapan. Ilyas bogodeg. Bener kuring CEO tapi lain pamilik. Pamilik sabenerna Paudin Subrata. Hah, Paudin pamilikna? James kolohok. Sabab sawaktu munggaran diwawuhkeun ku Ilyas di rumah klasik. Ilyas nyebutkeun Udin ukur konsultan medisna. Ilyas unggeut. Pamuda anu panggih jeung Russell di Bali sabenerna Paudin. Kunaon make ngaran Marten? Sabab mustahil Paudin ngajelaskeun identitas aslina ka Russell. Awalna Paudin hayang nulungan Russell jeung Belina anu boga panyakit kanker. Lantaran Russell wawuh ka anjeun Paudin oge jadi inget ka Jimmy. Anu akhirna menta kuring pikeun nyiapkeun 3 tempat tambahan. Jadi salian ka Paudin. Anjeun oge kudu nganuhunkeun ka Russell. Tanpa Russell mustahil Paudin bakal inget ka Jimmy. James beuki kolohok sabab masih can percaya lamun pamilik RK Pharmaceutical nyatana Udin. Paingan terakhir kuring nempo Paudin aya di laboratoriumna kulawarga Fay di Amerika.
Malah Stella Fei oge hormat pisan ka Pa Udin. Saterusna James tungkul sabab ngarasa hera lantaran salila ieu geus loba nyinggung Ilyas jeung Udin ku kasombonganna. Jadi James nanya, kahareupna, naha kuring masih boga kasempetan pikeun bisa panggih deui jeung Pa Udin. Saenggeus nyaho ti Ilyas. Jelas James hayang pisan bisa panggih deui jeung Udin pikeun nganuhunkeun lantaran Udin geus mere kasempetan ka Jimmy. Sakaligus James oge hayang mentah dihampura sacara langsung sarta ngaku kana sagala kasalahanna. Ilyas unggeuk, teu perlu hariwang, pasti bisa. Ngan ayeuna Pa Udin masih di luar kota. Leuwih hade anjeun fokus ka Jimmy anu geus dirawat di dieu. Sabalikna Pa Udin ka Bandung. Kuring bakal ngatur waktu sangkan anjeun bisa panggih jeung Pa Udin. James unggeuk bungah. Lamun kitu pangnepikeun panuhun ti kuring jeung pamajikan kuring keur Pa Udin. Ilyas nyaho kana pangarti pangaruh sarta kamampuan James. Lantaran Jimmy geus ditulungan ku Udin. Pasti James bakal tunduk ka Udin. Malah teu mustahil kahareupna James bakal ngabdikeun dirina ka Udin. Anu akhirna bisa dimanfaatkeun keur kamajuan RK Pharmaceutical. Nepi ka ayeuna kabeh produk ubar RK Pharmaceutical can aya anu bisa asup ka Amerika sacara legal. Hartina divisi distribusi RK Pharmaceutical butuh saurang striker pikeun maju di garis hareup. Anu nyaho kana sistem sarta jalur distribusi ubar ka Amerika iwal James. Jelas James jadi kandidat utama. Hal eta oge bakal jadi kauntungan keur Ilyas sabagi CEO. Ngan teu pantes saupama Ilyas anu langsung mentak ka James. Hartina memang kudu aya komunikasi heula antara Udin jeung James. Jadi Ilyas ungguk, oke. Pesen anjeun bakal ditepikeun ku kuring ka Pa Udin. Ilyas ngarerek kana arlojina terus nepak pingping James bari nyarita. Lantaran masih aya urusan sejen. Kuring teu bisa ngobrol lila jeung anjeun. Tapi anjeun ulah hariwang. Sacara pribadi kuring oge bakal terus milu mantau perkembangan Jimmy. Setiap pasien anu geus dirawat di dieu kudu bisa kaluar dina kaayaan cager. James percaya kana ucapan Ilyas jadi James unggeuk. Ilyas akhirna nangtung terus indit ninggalkeun James. Teu lila panto rohangan cete muka. Ranjang Jimmy kaciri disorong deui kaluar nuju ka bangsal. James nuturkeun bari milu nyorong ranjang panonna neuteuk ka Jimmy. James rada kuciwa sabab nyaho Jimmy masih keneh can dibere ubar lantaran kondisina can aya parobahan. James rek nanya, ngan dua urang dokter kaluar ti rohangan sejen milu nuturkeun. Anu hiji ngajingjing koper leutik anu hiji deui ngajingjing kamera video profesional portable. Dokter anu mawa koper nanya ka dokter keur nyorong ranjang. Dok ubarna bisa dibikeun ayeuna? Dokter anu ditanya unggeuk. Pamariksaan keur data awal geus anggeus. Jadi ubarna bisa langsung dibikeun sanepina ka bangsal. Dokter anu ngajingjing koper unggeuk. Sanepina ka bangsal ranjang Jimmy diposisikeun deui di tempat asalna. Koper ditunda dina meja terus dibuka kuncina nyatana eusina ubar anu ngabaris rapi sarta aya nomeran. Dokter nyarita ka dokter anu mawa kamera. Siap ngarekam ubarna rek dibikeun. Dokter anu mawa kamera langsung mencet knop rekam saterusna mimiti ngarekam sagala prosesna. Dokter anu rek mikeun ubar nyokot dua ubar tina koper terus koper dikunci deui. Ubar ditembongkeun kana kamera bari nyarita. Kuring Dokter Willy. Pasien nomer 33 di bangsal atas nama Jimmy Smith umur 12 tahun dirawat mimiti poe ieu bakal narima dua ubar munggarana. Nomer ubar 1805 jeung 1800 genep segel weuteuh tanpa karuksakan. Disaksikeun oge ku kulawarga pasien. Saterusna dua ubar dibikeun ka James bari nyarita. Pariksa deui ubarna. Lamun miturut anjeun eueuh masalah. Buka pambungkus aluminium foilna terus uapkeun ka Jimmy. James jelas kolohok bari leungeunna kadaregdeg narima ubar. Memangna kudu kieu jeung kudu dibikeun langsung ku kuring. Dokter unggeuk. Ubar ieu eueuh di pasaran sabab langka jeung teu diproduksi sacara massal hargana oge mahal. Pamakeanana masih dina tahap uji klinis. Jadi sagalana kudu didokumentasikeun sarta dicatet sangkan eueuh prosedur anu bisa disalahgunakeun. Efekna oge bakal jadi tanggung jawab babarengan. Jelas anjeun anu kudu jadi saksi sakaligus anu ngahuapkeunna sabage tanda yen anjeun geus ngaverifikasi ubar sarta satuju ubar ieu dibikeun ka Jimmy. Cara kieu bakal terus dilakukeun satiap ubar dibikeun nepi ka Jimmy bener-bener cager sarta bisa kaluar ti dieu. James akhirna paham. Ubar eta memang hiji-hijina jenis ubar di dunya anu bisa nyagerkeun sagala jenis kanker anu tangtuna hargana mahal. Lamun teu dikontrol sacara ketat sarta teu dinomeran rawan pikeun disalahgunakeun. Pasti bakal loba jelema jero anu haripeut ku duit loba bakal kataji anu akhirna nekat hayang ngapimilik sarta ngajualna kaluar. Ngarekam nyatet sarta ngalibatkeun loba pihak anu milu nyaksian bakal bisa ngaleungitkeun resiko eta. Kalawan taliti James mariksa pambungkus ubar. Saterusna nyarita kana kamera. Saperti anu dijelaskeun ku dokter segel ubar masih utuh.
Kukuring bakal dibuka langsung diuapkeun ka anak kuring. Bungkus ubar buburu dipesek. Ubarna langsung diuapkeun duanana kana sungut Jimmy anu masih 13 sare. Sanajan biwir Jimmy balem deui, tapi kabeh yakin ubar bakal langsung leeh dina letahna. Lantaran ubarna ngandung aura. Efekna lain sakadar ngubaran kanker tapi bisa mulihkeun deui vitalitas sacara gancang. Wajar kakara sababaraha menit langsung katempo ayana parobahan. Beungeut Jimmy anu awalna pias jadi semu beureum tanda sirkulasi getihna geus mimiti lancar. Saterusna panon Jimmy bentak. Jimmy kekereceman bari kerung sieun ngareretan ka sakuriling sabab ngarasa asing ku lingkungan anyarna. Ningali Jimmy siga anu sieun jeung bingung. James buburu ngadeuketan bari nanya. Jimmy anjeun geus hudang. Ieu papa. Ningali aya James kasieuna leungit. Jimmy nanya sanajan masih bingung. Di mana ieu pak? Mana mami? James nembalan. Ieu di bangsal perawatan Erka Pharmaceutical. Mami nungguan di imah. Mami pasti bakal bunga saupama nyaho parobahan anjeun ayeuna. Sanajan umurna kakara 12 tahun. Tapi Jimmy ngarti kana maksud bapana sarta nyaho oge yen ukur ubar ti Erka Pharmaceutical anu bisa nyagerkeun panyakitna. Eta pangna dirina dibawa jauh-jauh ti Amerika ka Bandung sanajan keur dina kaayaan gering. Lantaran indung bapana hayang nempo Jimmy cager sarta bisa sakola deui saperti budak sejena. Malah Jimmy oge nyaho usaha bapana geus gagal lantaran ditolak ku Erka Pharmaceutical. Wajar Jimmy bingung kunaon ayeuna bet bisa dirawat di dinya. Jimmy rek nanya ngan James kaburu mihilaan nanya. Kumaha perasaan anjeunna ayeuna? Geus rada leuheung. Jimmy ngundut. Sakinten pak. Abdi teu acan maot pan. James ngaranggem leungeun Jimmy. Anjeun moal maot. Anjeun pasti cager. Papa yakin. Dokter nyarita ka James. Pas mit. Jimmy masih butuh istirahat. Jadi hadena ulah waka loba diajak ngobrol keur ngurangan beban pikiranna. Isukan jam sakieu dua ubar kadua bakal dibikeun deui. Kasehatanna pasti bakal leuwih hade deui. Kuring yakin dina 5 poe Jimmy pasti geus bisa turun tina ranjangna. Ku anjeun bisa diajak nguriling nempoan kaayaan di luar bangsal kana kursi roda bari diajak ngobrol sasuka anjeun. Jadi weyahna ayeuna tungguan deui di luar. Kuring kudu mariksa ulang sarta nyatetkeun deui data medisna. Udin jeung Maria geus tepi ka kota Lumajang. Kota anu boga sajarah hampir 1000 tahun sabab geus aya ti taun 1182. Harita Lumajang asup ka wilayah Karajaan Kediri sarta jadi pusat agama Hindu. Tapi akhirna jadi kota kabupaten anu disahkeun ku pamarentah 8 Agri USTUS 1850 Dumasar Uno. 12 tahun 1850. Aya sababaraha kaahengan sajarah Lumajang. Nyaeta di tahun 1182 Raja Kameswara ti Kediri kungsi ngalakukeun tirtayatra atawa lalampahan neangan cai suci ke puncak Gunung Semeru. Lumajang oge dipercaya jadi tempat makomna para dewa matak diaranan Lumajang anu asalna tina Luma jeung Hyang. Luma artina imah Hyang artina dewa. Atawa imahna para dewa. Ayeuna Lumajang kawentar lantaran buah kauna atawa dina basa Jawa mah disebut gedang. Loba jenis cow ngeunah di Jawa Timur anu asalna ti daerah Lumajang. Salah sahijina cow agung atawa gedang agung. Tapi tujuan Udin jeung Maria masih 20 km deui kakulonkeun. Nyaeta rek ngadatangan kebon enteh anu baheulana milik Maria. Ngan ayeuna dikelola ku perusahaan swasta nyaeta PT Bali Amerta. Lokasina teu jauh jeung kebon enteh milik pamarentah anu dikelola ku PT PNX FCI. Mangrupakeun tempat panghasil enteh panggedena di Lumajang. Bibit entehna kabeh asalna nyangkok tina tangkal indung enteh anu kungsi dirawat ku Maria sarta kungsi kabentar gelap teh. Lokasina di suku Gunung Semeru. Baheula kebon entehna lega nepi ka Talaga Ranu Kumbolo. Ngan ayeuna lembah Talaga geus jadi leuweung anu disebut Taman Nasional Bromo Tengger. Ngan kusabab loba ngaran tempatna anu geus robah. Jadi Udin jeung Maria indit ka tempat eta dumasar Google Maps anu jadi kayakinan Maria. Lain kana ngaran tempat sabab memang geus eueuh dina peta. Ayeuna tempatna sakitar Kampung Sendoera Kacamatan Kertowono. PT Bali Amerta anu ngelolana memang perusahaan anu lumayan gede anak cabang ti Cahaya Amerta Group anu aya di Bali. Malah ngabogaan 2 pabrik sorangan anu ngaranna Sarua. Nyaeta di Wonokerto jeung di Gianyar. Lokasi kebonna oge lain di dinya hungkul. Tapi aya oge di daerah Tabanan Bali. Lini produksina tingkat menengah. Cukup keur nyupleu kabutuhan enteh di sakitaran Jawa Timur jeung Bali. Produk entehna anu paling laku ngaranna teh Bali. Tapi aya jenis racikan enteh anu diimpor ka luar negeri ngaranna BRWM teh. Butuh 40 menit keur Udin tepi ka lokasi. Awalna Maria hariwang kebon entehna geus eueuh. Nyatana pas tepi ka lokasi masih aya satungtung deuleu anu katempo ukur kebon enteh. Jelas Maria bunga jeung regreg. Nempo Maria anu bunga Udin nanya. Anjeun yakin kebon ieu baheulana milik anjeun?
Jeung naha bener baheulana nyambung ka Talaga Ranu Kumbolo anu masih 30 kilometer deui ti dieu. Maria Wungge. Yakin Kang. Naming abdi teu uningan naha jenis entehna parantos digentos atanapi masih tina bibit anu sami. Kedah dibuktoskeun ka luhur margi abdi uninga bibit aslina dipelak di dinya sateuacan acan dicangkokan deui kangge dirintahkeun. Upami tangkalna tos teu aya abdi teu yakin entehna masih asli. Udin Wungge. Oke. Lamun kitu hayu urang langsung ka luhur. Sanepina ka luhur Curug Maria nunjuk kana sababaraha tangkal enteh di tonggong gunung anu katempona geus jarangkung. Jeung memang ukuranna oge leuwih gede ti tangkal-tangkal enteh anu aya di sakitarna anu ngan sameteran. Itu tangkalna Kang. Sadayana aya 10 tangkal anu awalna dicangkok tina tangkal enteh abdi anu aya di Ranu Kumbolo. Hartosna yuswana ayeuna parantos 300 taun. Udin neuteuk kalebah anu ditunjuk ku Maria. Udin percaya tangkalna memang geus kolot ngan jelas moal sakolot indungna anu umurna pasti geus rebuna taun. Jadi dina ngandung aurana oge moal sagede aura anu dikandung ku indungna. Ngan beuki deukeut ka tujuan Udin bingung sabab geus eueuh deui jalan asup sabab areana dikuriling ku pager kawat. Nyambung. Aing Udin.